Faslun ari ieu eta hiji pasal. Syurutu ijzail hajari ari pirang-pirang syarat susuci ku batu. Tamaniyatun eta aya 8. Ayakuna tegasna kahiji yen bukti itu ijza bi salasati ahjarin eta ku tilu pirang-pirang batu. Wa ayyan ko jeung kadua yen kudu bersih naon al mahallu tempatna. Wa alla yajifa jeung katilu yen ulah waka garing naon an najsu najisna. Wala yantakila jeung kaopat yen ulah pundah-pindah itu najis. Wala yatro'a jeung kalima yen ulah datang alaihi kana itu najis naon akharun najis sejen. Wala yujawiza jeung kagenep yen ulah ngaliwatan itu najis sofhatahu kana lupat lepit biritna jalma. Wa hasyafatahu jeung kana hasyafahna jalma. Wala yusi.